tuna eta nyawa atupar tuna tuna mau bilang tuna belegu maneh teh yeun na tempo rapor maneh kumaha kitu para rapor abdi nepi ka barareum hungkul ye nilaina bahasa Inggris maneh menang oke ge ye hideung bas matematika maneh menang 3 Indonesia maneh menang 3 nah hanya pak nah ada bapak nah, mata abdi mah harus pan nilaina ge ah iya barareum ge bapak mah teu boga katurunan teu berprestasi dihargaan ku masyarakat oge nah boga budak mah belet-belet teuing ge teh kumaha cenah kece pak ieu ngaranana pak cing usaha ieu pak susu ama aran nu bapak ieu mah berarti bapak teh bodo aja aduh aja kira bapaknya bapak mah